Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang dari sarang simkuring Asep Asli Sunda Channel. Channelna tempat orang diajar bahasa Sunda, bahasa asli orang Jawa Barat. Dina video anu bade dipedar ayeuna abdi bade medar materi anu sami sareng video anu sate acananya eta kecap-kecap anu aya patali sareng undak usuk basa Sunda. Ayeuna abdi bade ngawitan tina kecap adi. Kumaha larapna dina kalimah? Yuk urang kawitan wae. Adi basa kasar, adi basa sedeng, rai basa lemes. Larapna dina kalimah anu kahiji, adi kuring mah ayeuna teh kelas hiji sarua jeung adina rini ceuk dadan kadudi. Ari adi maneh kelas sabaraha dud? Anu kadua, pun adi ayeuna teh kelas hiji sami sareng adina rini mah ceuk dadan ka Pak Asep. Anu katilu, dupi tuang rai kelas sabaraha ayeuna teh ceuk Pak Asep ka Bu Tati. Kelas 2 pun adi mah tembal Bu Tati sami we sareng raina Pak Maman. Anu salajengna kecap ajar. Ajar basa kasar, ajar basa sedeng, wulang basa lemes. Larapna dina kalimah anu kahiji, mun pareng jadi guru kuring mah hayang ngajar teh di SMA ceuk dadan ka Padudi. Nah make hayang ngajar di SMA dan ceuk Dudi. Da ari ceuk kuring mah ngajar di mana bae oge sarua. Anu kadua, jam pangajaran katilu teh abdi bade ngajar di kelas 3B ceuk Bulia ka Bu Euis. Anu katilu, upami Bu Tati ngawulangna teh di kelas 1A ceuk Bulia. Dupi ibu ngawulang di kelas sabaraha? Kecap salajengna aki. Aki basa kasar, aki basa sedeng, eyang basa lemes. Larapna dina kalimah anu kahiji, aki kuring mah ti Sumedang. Ari aki maneh ti mana dud? Ceuk dadan kadudi. Ti Wanayasa aki kuring mah tah mun aki narini ti Garut. Anu kadua, pun aki mah kawitna ti Sumedang. Upami akina Dudi kawitna teh ti Wanayasa ceuk dadan ka Pak Asep. Anu katilu, nu nembe teh pun aki ti Limbangan ceuk Pak Asep ka Bu Euis. Oh eta teh tuang eyang ceuk Bu Euis. Manawi teh eyangna Pak Maman. Kecap salajengna aku. Aku basa kasar, angken basa sedeng, angken basa lemes. Larapna dina kalimah anu kahiji, maneh mah ongkoh ngaku baraya ka kuring teh tapi atah anjang ceuk Dudi ka Dadan. Anu kadua, sawios lah ibu mah diangkeun wagi ku abdi ceuk Pak Asep ka Bulia. Anu katilu, bapak mah aya kapalai nembe ngangkeun wargi ka abdi teh ceuk Bulia.
Kecap salajengna alus. Alus basa kasar, sae basa sedeng, sae basa lemes. Larapna dina kalimah kahiji, geuning alus tulisan maneh teh dud ceuk dadan. Nah ada tiba heula oge alus tulisan kuring mah ceuk dudi ngalegeg. Anu kadua, aya kusae ibu saratan teh ceuk Bu Tati ka Bu Euis. Anu katilu, sasae sayana oge anu rusuh atuh ibu ceuk Bu Euis. Tangtosna oge sae keneh saratan Bu Tati. Kecap salajengna ambeh basa kasar, supados basa sedeng, supados basa lemes. Larapna dina kalimah anu kahiji, kantong sakieu tohagana ambeh naon ditalian deui ceuk dudi. Nya ambeh leuwih kuat we atuh ngajaga bisi taimbal dadan. Anu kadua, ieu mah supados langkung kiat we ditalian deui teh ceuk dadan ka pamaman. Anu katilu, muhun supados pamaman langkung regreg nyandakna ceuk Pak Asep Mairan. Anu salajengna kecap ambek basa kasar, ambek basa sedeng, bendu wera basa lemes. Larapna dina kalimah hiji, ari tadi kunaon maneh ambek-ambekan dan ceuk dudi. Anu kadua, abdi mah ngambek soteh bakating kunyaah we, da ari hate mah teu geuneuk teu meulek-meuk ceuk Bu Tati. Anu katilu, ibu ulah bendu ka abdinya buku tata basa Sunda teh hilap teu kabantun. Pak Maman tamada ka Bu Tati. Tah sakitu heula kanggo ayeuna pedaran kecap-kecap anu aya kakaitan sareng undak usuk basa. Hapunten bilih dina salami medarkeun ieu basa Sunda, undak usuk basa Sunda seueur keneh anu lepat kumargi abdi nyalira teras diajar. Mugia ieu pedaran teh aya manfaat kanggo urang, dugi katiasa dianggo dina kahirupan sadidinten. Sekali lagi sakali deui hatur nuhun ku perhatosanna. Cak sakitulah insyaallah dina saneh waktos urang teraskeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.